Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Muhammad Fatir Nugraha di kelas 10 MIPA 3 bade nyaritakeun dongeng Sasakala Cigon Dewa. Sasakala Cigon Dewa, zaman baheula aya karajaan anu ngaranna Karajaan Sindang-Sari. Hari anu jadi rajana katelah Bagenda Raja Singamandala, raja anu adil tur wijaksana. Bagenda raja kagungan putri anu keur sumedang remaja putri, nyaeta Putri Mayang Sawitri. Putri geulis bawa ngajadi, endah bawa ti kudrat. Kagelisan Putri Mayang Sawitri geus kawentar ka mana kamendi. Loba pangeran jeung raja anu boga maksud pikeun ngalamar, tapi kabehanana ditolak ku Putri Mayang Sawitri. Bagenda Raja Singamandala kacida hariwangna, dumeh sakabeh pangeran jeung raja ditolak lamaranana. Bagenda sieun raja-raja anu ditolak lamaranana teh nyerang ka nagara Sindang-Sari. Hiji waktu Raja Jaya dilagati nagara Margaasih datang jeung rombonganana. Maksudna taya lian rek miharep ka Nyi Putri Mayang Sawitri, tapi nu ieu ge sarua deui ditolak lamaranana. Atuh Bagenda Raja Singamandala teh beuki geumper kacida. Sok sieun Raja Jaya dilaga bendu, tuluy nyerang karajaan manehna. Teu jauh tina panyangka amarah Raja Jaya dilaga geus teu katahan lantaran lamaranana teh ditolak. Anjeunna ngajak perang ka Raja Singamandala. Raja Singamandala teu bisa nolak karena tangtangan Jaya dilaga. Anjeunna sayaga nyiapkeun balen tentara di karajaanana. Sakabeh bale tentara Sindang-Sari make pakarang panah jeung Cigon Dewa pikeun mapeg perang. Wanci subuh bale tentara Sindang-Sari ngajugjuk ka tempat perang. Tangara perang geus ditabeuh. Prajurit Sindang-Sari ngaleut ngageuy ka paperangan bari teu poho mawa panah jeung gondewa teh. Kira-kira wanci mancaran perang campu dimimitian. Sing horeng para prajurit Margaasih leuwih kuat tinimbang prajurit Sindang-Sari. Ari sababna jumlah leuwih loba sarta pakaranganna leuwih samakta. Para prajurit Sindang-Sari kasedeh sarta loba nu palastra gugur di medan jurit. Teu kuat ngayonan musuhna, malahan Raja Singamandala oge perlaya sapada harita. Ningali ramana perlaya, Putri Mayang Sari nyabut keris. Rek terus labu geni, maehan maneh tega kana nyawana sorangan. Ngancrep weh keris teh ditubluskeun kana beuteungna. Sarta harita keneh oge Putri Mayang Sari memahan patiku kerisna sorangan. Ningali kaayaan kitu mah ngarasa puas hate Raja Jaya dilaga teh. Manehna ngarasa sugema sabab anu nganyerikeun hatena geus sah ti alam dunia. Kusabab di eta tempat teh loba paprajurit Sindang-Sari anu perlaya sarta marake senjata panah jeung gondewa nya ti harita eta tempat teh kudu Raja Jaya dilaga dingaran Cigon Dewa, nu akhirna robah jadi Cigon Dewa anu asalna ti Gondewa tadi.